الرحيم أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيم وأمطار الجود لي لأهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعد سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشف الكين هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق على من أتم الله العلم من خواص الأمة أن يضر عند وجهه أمة تانيسا لجناب المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه فحضر بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية صلى الله عليه هذا الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود صلى الله عليه فانفلق سبع الكمال من النور على النور وبرز الحامد المحمود مذنا لله بالتعظيم والسجود الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا Oh,
bushra bisadin mustamir laisa alzal haidu kena apaan jamal tagra almu'afan ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib alaika salawatullah alaika Husaini marhaban ya Rasulullahi ahlan marhaban bika inna bika azad marhaban marhaban ya nur al-aini marhaban marhaban jaddal Husaini Muhammad ya Allah.
Hadil Hadi Muhammad ya Allah dina nahja sabili ya Allah gaibina sad wa nurshad ya Allah Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah kepada Al Habib Hussein bin Ahmad Al Idrus yang telah memimpin pembacaan Maulid Simtud Durar sekaligus Mahalul Qiyam untuk menambah keberkahan acara yang mulia, yang suci, yang sakral ini. Untuk selanjutnya acara akdun nikah yang akan dipandu langsung oleh Abu Ya'anom Kiai Haji Sulaiman Jazuli bin Kiai Haji Muhammad Yahya di Pondok Pesantren Darussurur Pusat, Kampung Mencrut, Desa Lagadar, Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung. Ka pangarsa Abuya, waktos miwah kahurmatan ka sanggakeun sapuratina. Sallu ala Muhammad. Aleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi washabihi wa man wala wala haula wala quwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Salat acan dilajengkeun kana acara akdun nikah sakedik muningakeun khususna ka calon panganten. Faidah oge afatun nikah anu didugikeun ku guru sim kuring dina acara-acara pernikahan. Sukumaha anu diuningakeun ku Imam Ghazali radhiyallahu anhu dina kitab Ihya bahwa dina pernikahan ayat segi positif ayat segi negatif. Oke, sadayana hidup ngalaksanakeun akad nikah sing sae paniatan. Insyaallah upami niatna sae, rumah tanggina janten sae, berkah niat anu sae. Salajengna dina pernikahan ayat segi positif ayat segi negatif gunana pernikahan ayat 5 rupi kahiji ngarah kagungan turunan, kadua nyalurkeun kahayang, katilu ngatur rumah tangga, kalima merangan hawa nafsu, anu kaopatna merangan hawa nafsu, anu kalimana nyenangkeun diri. Eta segi positifna. Salajengna segi negatifna ayat 3 rupi kahiji kurang kasabaran, kadua jorok usaha, katilu poho ka pangeran. Mudah-mudahan hidup sadaya hidup khususna calon panganten sing tiasa nebihan sagala rupi nu ngaruksak kana pernikahan. Amin ya rabbal alamin. Salajengna kawajiban nu janten bojo kana janten caroge aya 4 rupi kaiji masrakeun diri ti luhur. Rambut ti luhur sausap rambut ti handap sausap dampal ka caroge iraha bae di mana bae keur kumaha bae asa dina tempat anu sopan. Oke, amanat kehidup
calon pengantin di mangke rekta tanen tong hilap ke hiji abdasula kedua salat sunat ada dua rakaat katiluna ngaos doa kang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan marzaqtana ketong hilap ngaos basmalah bismillahirrahmanirrahim gunana ngaos basmalah sarta acan pepelakan sarcaro ge jeung bojo aya 3 rupi salasa wiyosna ka hiji setan tengilu melak kadua sabing bilangan renghap anak urang jeung turunanana jenten sabing bilangan kehadian urang jenten ibu ramana katiluna jenten sababia keng rizki husnul khatimah amin. Kadua nyaeta taat kana bab darsalaki katilu nyaeta matuh dina tempat ditempatkeun ku caroge. Oke, hidup tekeng angkat-angkatan keluar di bumi tanpa ya widi dinu jantan caroge nuka opatna mu'asyarah bil ma'ruf hubungan hade jeung nu jantan caroge. Salajengna kawajiban nu jantan bojo kana kewajiban nu jantan caroge kana jantan bojo aya opat rupi kahiji maparin nafkah. Naon wae nafkah teh kahiji tuanganna bojo tanggal walar caroge. Ini masa dinten sawengi dua porsi. Kedua raksukan nu janten bojo tanggal ulah caroge. Ini mah tiap genep bulan sakali bojo urang kedah dipanggalkeun raksukan ti luhur di kahanap. Oge amanat ka hidep nu janten carogena kade manggalkeun raksukan kaung bojo kedah anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Nu katiluna tempat ningina bojo tanggal ulah caroge, kaopatna kaamanan nu janten bojo tanggal ulah caroge. Muka dua mayar mas kawin, muka tiluna upaminung ngawayuh kedah kilir, anu kaupata mu'asyarah bil ma'ruf, hubungan hadai jeng ujantan bojo. Salah jengna rukun tiga ayat lima kahiji panganten awewe. Panganten istri, anu jenenganana sah, neng sri. Kedua, syarat-syaratna panganten awe istri kahiji agama Islam, alhamdulillah. Kedua, ditangtoskan jenisna. Katilu daya hubungan mahram jeung anu bet nikah anu kaopatna bersih dina nikah jeung indah insyaallah nya panantos di parios ku ti kawa insyaallah jumpat. Muka duana nyata pangantin pameget nyata jang yeyet kurang teh jangan teh laras jang yeyet ya. Syaratna pangantin pameget kaji agama Islam kadua ditangtos ke jenisnya kadua teh hubungan mahram jeung opat nikah kaopat teu langkung ti opat insyaallah terpenuhi. Katilu syaratna rukun tika teh nyata wali. Wali di dieu pami aya keneh mah bapa cucu almarhum. Ramananya rama tegesna. Umargi parantos mulih maka ngalih anu janten dulur tegesna nyata saha urang teh cenah. Wahyu naon? Wahyu Setiawan. Urang teh dulur tegesna. Dulur tegesna panganten istri. Insyaallah. Syaratna wali aya genep rupa hiji agama Islam alhamdulillahnya. Kadua lalaki, katilu akil, kaopat baligh, kalima merdeka, kagenep adil. Naon hartosna adil? Sapali ulama nerangkeun hartosna jalmi adil teh jalmi anu ngantunkeun sakabeh dosa gede jeung teu matuh dina dosa leutik. Mudah-mudahan sadina sing janten genjalmi anu adil. Amin. Anu kaopatna saksi dua, sami syaratna sareng wali, kalima ijab kabul, ijab penyerahan ti wali atanapi ti wakilna, kabul panampian di panganten pamegat atanapi ti wakilna. Pada wakil sareng kabul, mangga papa yumpi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abdi nyaksian. Abdi nyaksian. Abdi nekadkeun. Abdi nekadkeun. Abdi ngayakinkeun. Abdi ngayakinkeun. Sayaktosna. Sayaktosna. Teu aya pangeran. Teu aya pangeran. Anu wajib diibadahan. Anu wajib diibadahan. Angin Gusti Allah. Angin Gusti Allah. Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala. Sareng abdi nyaksian. Sareng abdi nyaksian. Nekadkeun. Nekadkeun. Ngayakinkeun. Ngayakinkeun. Sayaktosna. Sayaktosna. Kangjeung Nabi Muhammad. Kangjeung Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Eta utusanana. Eta utusanana. Gusti Allah. Gusti Allah. Salajengna. Salajengna. Abdi
Abdi. Ngaran. Ngaran. Wahyu Setiawan. Dulur tegesna. Dulur tegesna. Neng Sri. Neng Sri. Anu hak. Anu hak. Awalian tikah. Awalian nikah. Dina ieu waktos. Dina ieu waktos. Abdi. Abdi. Wakil mutlak. Wakil mutlak. Kasalira. Kasalira. Uya Anom. Uya Anom. Kanggo nikahkeun. Kanggo nikahkeun. Pun Adi. Pun Adi. Anu jenengana. Anu jenengana. Neng Sri. Neng Sri. Kajang Yeyet. Kajang Yeyet. Kalayan. Kalayan. Anggo mas kawin. Anggo mas kawin. Kalayan. Kalayan. Mangga emas. Mangga emas. 10 gram. 10 gram. Sareng alat salat. Sareng alat salat. Dibayar kontan. Dibayar kontan. Sareng disuhunkeun. Sareng disuhunkeun. Patalekanana. Patalekanana. Sakumaha biasa. Sakumaha biasa. Abdi. Abdi. Ngawakilkeun ieu. Abdi ngawakilkeun ieu. Kasalira. Kasalira. Rido. Rido. Suka. Suka. Teu kapaksa. Teu kapaksa. Ditampi. Ijab kabuna ngangge bahasa Arab. Kahiji ngalap berkah karena Al-Qur'an, Qur'an bahasa Arab. Dua ngalap berkah kajungjuran alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi urang Arab. Anu katiluna ngalap berkah karena bahasa ahli surga di surga bahasa Arab. Mudah-mudahan ku cinta na urang karena bahasa Arab sing janten ahli surga. Sing janten ahli surga. Sing janten ahli surga bi ghairi hisab. Bighairi hisab, bighairi hisab, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna Allah qad ahalla nikah wa harrama sifah wa wa'ada 'alaih. Fa qala 'azza min qa'il wa la taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rak'atani minal mutazawwiji afdalu min 70 rak'atan minal 'azabi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tazawwajun nisaa fa innahunna yatina bil mali. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyuma syabbin tazawwaja 'ajja syaitanu qaila ya waila 'usima minni bi jahi sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi karamati ashabil kahfi wa hum muslimina tamliha martunus nainunus saribunus ذو نوانس فليس تيونس كريم الحمر الريان وبجاه سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وبجاه سلطان وجدنا مولانا كنجن شريف هداية الله رضي الله عنه بجاه شيخنا مرشدنا الإمام الحبر الكتب الحبيب عبد القادر بن أحمد بالفقير رضي الله عنه بجاه شيخنا ومرشدنا الإمام الحافظ المسند الكتب الدكتور الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بالفقير رضي الله عنه بجاي شيخنا ومرشدنا مربي روحنا سيدنا سيد الوالد العارف بالله أبويا كيجي محمد يحيى رضي الله عنه وبجاي مشايخهم ستاجن إلى جنكن عقد النكاح ورغم سسرغان هلا ngaos syahadat tilu kali istighfar tilu kali salawat tilu kali mudah-mudahan dosa-dosa urang dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala hajat-hajat urang nu sarai dunia akhirat digabul ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan ieu panganten dina acara dina akadna sing sah munggu urang sah munggu Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan dina rumah tanggina dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, disarengan ku sakinah mawaddah warahmah, dipaparinan turunan nu saleh salihah, dipaparinan rizki anu halal, nu seueur nu gampil nu barokah, disarengan ku ilmu anu barokah, ditebihkeun dina sagala nu ngaruksak kana pertikahan. Oke, mudah-mudahan sing dipanjangkeun jodona sing parat dugi ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah
anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullah. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mak gempur, ya, ya, bak, iya mak asli, ya, asli nembeannya. Tazwi jaham enggak? Saksi pengersa sareng Habib mangga saksani ku sadayana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Ya yayat uzawwijuka ala ma amara Allahu ta'ala bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya yayat ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka Neng Sri binta bapak juju almarhum bimahari ashri gram zahaban wa alati shalah naqdan mobil tu nikah wa tajujah bimahari madkur biandanya kumaha pangersa kirang cekap oh cekap mangga alhamdulillahirabbil alamin. Salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sayyidina sabir wa sallallahi ajmin amin Allah rabbil alamin barakallahu laka barakallahu laka barakallahu alayka barakallahu laka barakallahu laka barakallahu laka Allahumma ij'al hadzal 'aqda 'aqdan mubarakan wal qirana sa'ida wajma fi qudumihi ma al khairu wal yumna wal barakata was sa'adata al abadiyya wajma shamlahuma wa atim al ulfata bainahuma warzuqhuma al arzaq al hissiyya wal ma'nawiyya kullu dhalika masbuban bil lutfi wal afi wal afiyah at tamma was sihhah al kamilah wad dhurriyyah at tayyibah wad dhurriyyah at tayyibah wad dhurriyyah at tayyibah بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وبحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari Selasa 28 Juli 2020. Pada hari ini hari Rabu tanggal 29 Juli 2020, Yayat saya bin Usriya berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya dengan baik, musyarah
musyawarah bil muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam kepada istri saya tersebut, saya menyatakan siga ta'liq sebagai berikut. Apabila saya satu meninggalkan istri saya selama 2 hari selama 2 tahun berturut-turut, kedua tidak memberi nafkah wajib kepada ketiga bulan lamanya, ketiga menyakiti dan atau jasmani istri saya, atau keempat memberikan tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih, dan karena perbuatan saya tersebut ini saya tidak riya dan menunjukkan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila saya gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10 ribu rupiah sebagai iwad pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya satu kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwad tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Suami Bandung 2009 Juli 2020 29 tahun 2020 suami Yayat.